Anggar aing mah bebay geus nita sok teu jelas. Entah naon di bebas. Eta titah ngalah kumis ucing. Teu ngomong geura ucing naon. Kan loba ucing teh. Ucing Anggora, ucing kampung, ucing Persia. Jauh mun urang kudu ngudag ucingnya. Eta maksudna bebas kumis ucing yang naon tuh. Teuing cenah mah jang ubar eta teh. Anjing. Ya, maksudna lain kumis anu dina ucing lain mo. Teh. Ya, kumis ucing mah tah nu kitu saremo teh tah. Tah ala tah kemangna tah tingali tah. Oh iya. Parah aya si ieu. Tah ieu ngaranna kumis ucing ieu maneh. Bikeun itu bebas. Aing bebas awewe hayang kumisannya.